Ah, sawar. Aing ayeuna mah jelema disingsieunan. Bongana jelema ka aing nyalahkeun wae. Aing rek pindah heula ka luhur. Aing ayeuna mah aya jelema bakal disingsieunan. Sia oge nu nonton video ieu aing bakal aya jadi tukangan maneh. Hahaha. Yap. Alah, aya barudak duaan euy. Ku aing wang singsieunan geura. Mana? Mana? Oh, iya, iya. Aing yuk. Sia ku aing. Anjing sia barudak. Capek euy. Ah, teu percaya euy jurigan mah. Heueuh jigan mah euy. Jurig euy, da jelema jigan mah. Makanya lah. Coba tong teh Yap. Yap, yap. Aing teh lain jurig. Aing teh si Bangkal Wara. Teh yuk ka dieu jeung aing yuk. Ah, ka dieu ye aing teh lain jurig, aing teh si Bangkal Wara yuk ka dieu geura. Urang teh tadi teh di ditu teh lain kunti, lain jurig heuh. Terus naon? Urang teh keur nyingsieunan. Kan ayeuna teh zaman ieu, zaman nu keur maraling heuh. Apa namun urang disingsieunan mah kan ke moal aya maling asup ka desa urang. Oh, sia mah disangka aing jurig, kunti sia aing ondok-ondok sia ah. Si Isono tuh balik. Oh ya aing teh si Bangkal Wara terkenal aing teh di desa ieu teh. Oh, mana ge apal mun ka aing? Apa? Mana sia nguduk-nguduk aing, aing labuh. Oh. Sieun jurigan. Ya, henteu sih sebenarnya urang teh sieun. Kan urang mah boga centong wasiat, jadi moal sieun cek teh. Sebenarnya eta teh eta karambutan teh sia aya penghunina sia. Heueuh, urang kan tengah peuting nya nya. Dengekeun carita urang nya. Ah, urang teh pas ngaliwat ka dinya peuting-peuting nya. Pas ngaliwat ka dinya ai pek teh ti luhur teh. Itu teh anjing cek aing oge ngagorowok. Ayo teh aya bancit ka tina. Kunaon sia? Aing kaluas. Luas ya. Heueuh, sarua aing ge luas. Mana ge pasti nu diarima raruasnya. Puas ya anjing kena prank si Bangkar Warah teh. Heueuh aing ngaliwat kitu ka dinya. Anjing aya bancet. Sugan teh naon geunya aing ngagorowok kitu. Tapi ieu mah seriusnya. Duh, di nata karambutan eta teh sia anjing aya buahan sia buah rambutan. Eh mana ngajedog wae kunaon sieun? Amis teu buah rambutana, rambutana, rambutana. Nya amis atuh da lamun pahit mah obat sete blagukot. Mana mah buuk beureum cek aing oge. Anjing awak leutik apa lasun? Apal. Tah siga beungeut sia. Hei, mana percaya teh ka urang, urang boga centong wasiat bisa manggil jurig. Geus apal pan mah. Geus apal? Apal. Ayeuna rek manggil jurig moal. Yap. Yuk. Marani sia. Wani. Bohong lah. Benar. Maneh lamun ningali jurig moal sieun? Moal. Percaya sia? Percaya. Ih, maknya lah aing mah. Maneh wani sumpah? Sumpah. Wani? Wani. Bener wani wani? Bener. Kayak lamun aya jurig pake wah! Nah, tapi teh sieun aya namanya. Heeh. Kiranya cokot heula centong wasiatna nya. Ah, iya centong wasiat teh con. Wah, iya centong teh wasiat ti kolot aing. Ieu centong lamun dimantraan bakal bisa ngadatangkeun jurig. Bener maneh wani? Wani. Bener? Bener. Serius? Serius. Oke lah kalau begitulah. Aing sia wang geroan. Kela kela kela. Naon? Wek balik aing modal euy. Wang modal, wang modal sia mah meureun sieun lah. Oh cigah daripada sia busiat modal di dieu balik ka ditu lah. Tadi mana di dieu? Bener maneh wani? Wani. Siap. Siap. Siap nya? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Hong wilaheng wilahung. Hong wilaheng wilahing. Hom pimpalaikeun gambreng. Ma Ija pakai baju rombeng. Adih. Mana tuh tuh bae ngebohong meureun. Aya tenang. Oh, Oh, iya. iya nah. Oh, anjing ya jurig alus ya. Ini jurig kurang sok di ieu osok dipanggil. Alus ya henteu. Henteu. Da ya henteu orang. Jurig kieu patutnya. Oh. Ah. Anjing mah euy. Kita balik we nya. Oh, iya. Da naon jurig na ge teu resep ieu mah teh sia nya. Henteu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillah tammati min kulli syaitanin wa min kulli ainin lama. Balik sia. Tuh kan, eueuh. Eueuh. Eh, balik. Heeh, ka mana salah namanya lila modal teh nya? Heeh, sia sare euy. Ai maneh teh ayeuna cing di mana? Ini mah. Mah jeung saha wae. Geus euy modal euy. Oh, Can. Heeh, can can. Euy. Mana geus modalna? Geus modalna. Mana emang meureun sieun meureun. Tuh. Henteu, oh, sugan teh bisi sieun kitu. Oh, ayeuna teh meuni sepi nya. Karena geus lebaran nya. Apa budak teh? Padahal mah urang teh masa ukur hayang nitah meuli obat teu kuat ieu teh panas tiris. Ah, dasar barudak teh lah. Sugan teh urang mah naon ting ngerokok ting arabret kitu. Ya urang mah rek nitah meuli obat barudak teh ngaradul eta mah.